Para mitra sadaya mangga urang lajeng kendei dongeng judulna Si Kardun karangan Watatang. Si Kardun Munjung di Mang Jaya Official di channel YouTube di media sosial ieu. Kalayan atas nami admin sareng kru di Mang Jaya Official, Mang Jaya ngaturkeun nuhun, mugi-mugi dongeng-dongeng nu kasanggakeun di Mang Jaya Official tiasa nyugemakeun etang-etang hiburan pangbeberah mana. Mangga nyangakeun wae para mitra, carios nyambung judulna Si Kardun etang-etang hiburan pangbeberah mana. Atuh para wargi teu karaosnya, waktos mah nyerelek hiji tanda urang betah hirup di dunianya. Mugi-mugi kabetah urang sareng ridho Allah. Amin ya robbal alamin. Mangga para mitra dongeng enteng judulna Si Kardun Munjung urang teraskeun. Kasugri kaum dangu ya dongeng mung sakadar dongeng teh dina buktosna para mitra. Teu aya namina ge dongeng gitu nya. Carita kitu teu aya dina buktosna mah. Moal aya dina buktosna para wargi, mangga atuh nyangakeun bae dongengna judulna Si Kardun Munjung karangan nya eta Watatang. Ayeuna teh para mitra nincak bagian ka 54. Mangga nyangakeun wilujeng ngadangukeun. Para mitra anu mulia, wilujeng tepang dangu sareng acara matuh dongeng enteng pangbeberah mana. Mang Jaya sapara kanca bade neraskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna Si Kardun. Ieu dongeng karangan Watatang ayeuna teh para wargi nincak bagian ka 54. Para wargi anu mulia mangga dongeng urang teraskeun deui hanca dongeng nu judulna nyaeta Si Kardun. Karangan Watatang ayeuna teh para wargi nincak bagian ka 54. Para mitra sadaya, harita inan tumanya kabi icit bari teuleupas tina paneuteupna kana beungeut bi icit nu keur ngapleuk nyepah bangun anu ngeunah bari ngagilir-gilir sisig babok bako abrad. Kumaha bi icit nya? Kumaha naon Jang Inan? Mun perkawis impenan abdi nawartoskeun tong ka Kang Asep tapi kapun lanceuk. Eta mah kumaha Jang Inan rek dibejakeun heuh rek teu naon-naon. Tapi dianggap ku Jang Inanna teu pati penting mah. Kajaba lamun penting atawa ceuk Jang Inan perlu dibejakeun kanu jadi indunungan. Nu artina keur ibi mah nitah moal nyarek moal kitu. Ceuk mah icit teu bisa mere pandangan anu cindek. Da eta sok sieun Jang Inan salah tampa atawa salah harti. Ricuk akang mah leuwih hade caritakeun Jang Inan boh kanu jadi dunungan boh kalanceuk Jang Inan. Bisa eta ilapat teh aya sanggut pautna jeung nu jadi dunungan. Tapi dina ngabejakeunana kudu keur pada-pada rineh supaya jongjon nyaritana. Ceuk ehodnya tujuan kana maksud Jang Inan rek ngabejakeun perkara impian kanu jadi dunungan. Nya bisi bi bade diwartoskeun we ka Kang Asep tanepi ka pun lanceuk. Ceuk Inan ngareret deui ka bi icit. Ceuk ibe ge kumaha Jang Inan rek dibejakeun heug teu dibejakeun kitu naon-naon. Kemal bi icit tetep didaek mere kaputusan atawa jawaban nu cindek. Geus kitu mah Jang Inan jeung Ehod kacarai rek bebersih sabab geus kareungeun nu azan magrib. Dina sapoe dua poe mah sanajan Jang Inan aya niat rek ngabejakeun perkara impian oge canpok. Sabab loba kasibukan di warung, ongkohan Si Kardun nokona beuki maju malah leuwih ti heula-heula. Tapi kabebeunangan ge make aya kana sajutana kadang kala leuwih. Nincak kana hiji peuting kabeneran harita malam Jumaah pisan. Anu ku kira-kira satengah 11. Di luareun wawangunan geus simpe comrek sepi jempling. Teu kadenge nu batuk-batuk acan. Nu kadenge lintang sora bangkong korodok pipireun imah. Kalan-kalan kadenge anjing ngagogog ti jauhna. Disambung para mitra sadaya, di pipireun imah dina tangka balingbing. Sada manuk sirit uncuing ngelak, matak ngonang, pika keungeun katamah-tamah, maka aya anjing babaung pongpok kamar bi icit mangkaning manehnangan sorangan. Diheula mah samemeh nyititi kawin, kasih kardun, osok jeung nyititi sarena teh, atuh manggundi misah kamar, ari Inan jeung Ehod sarena di toko. Cungungung harita teh, anjing tuluy-tuluyan babaung mepeuskeun jempling napeuting nu sepi jempling rehe comrek.
keuleut sawatara menit ti sabada anjing babaung palebah teras, sora awewe seuri cicirihilan. Di barung para mitra, kusora budak tingarehe, ting cerewet, namahan pika keungeun tur pika sieuneun, da puguh eueuh jirimna. Na ari geus aya sora awewe cicirihilan jeung barudak ting cerewete. Aya sora lalaki seuri ngagak-gak handaruan, kalawan make ngagegeros si kardu nu keur ti brasare jeung nititi pamajikanana. Dun, dun, kardun, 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 dun, dun, mana rek sebatang? Mana rek sebana geus poho deui kana janji. Anika kardun. Pokna para wargi sadaya, parang harita si kardun lilirnyah beunta, samalangun yang hudang tuluy ngareret ka pamajikanan nu keur ngagebrak. Kolosod harita teh para mitra sadaya, si kardun ngolosod dina risbang, maksudna marek nyokot gelas nu dieusi ku cai herang di luhur toilet kakara oge ngarongkong para mitra berakatak datang sora seuri. Dun, kardun, ieu kaula datang kardun, rek menta deui panyebati Anika. Sabab Anika geus lila teu seba ka kaula. Gancang kardun, gancang. Kaluar heula Anika kardun, kaluar heula, kaluar heula. Para wargi sadaya, puguh we harita si kardun rek nginum teh teu tulus, malah munur deui gek diuk sisi risbang, di barungku hate lalenyapan ku ngadengena sora anu ngagegero manehna. Geus teg sangkaan si kardun eta anu ngagegero teh buta rek nagih janji. Tapi harita si kardun boro-boro kadaek nyampeurkeun ka kaluar malah ngadedempes we teu wani nemalan-nemalan acan. Ceuk pikirna lamun ditemalan pasti manehna cilaka korban. Geblig, geblig, geblig. Sadanu leumpang ti hareup ka pongpok imah gublag-geblig, asa eneur taksiran keur ngulin cara si kardun eueuh bae nemalan. Harita panon si kardun runut rinat siga ngabagi reret, ningali janela diselotkeun, ningali kamar pantok kamar diselotkeun jaba dikonci ongkoh. Ku waktu ayeuna si kardun make boga rasa sieun di ala nyawa ku dedemit ti pamujaanana sabab saha nu baris dipake seba ku manehna. Nyebakeun lanyangna atawa badegana boga rasa karunya, komo nyebakeun pamajikan mangkaning keur ka kandungan bulan alaeun. Sedang si kardun tiba heula hayang boga turunan, rajin baheula kungsi rek boga turunan tingaran jenam dina ka kandungan geut geuning kalah tilem atawa ngaleungit. Kudasar kitu si kardun ngagerenggeng, ngagerendeng jeroin dadana. Beuh, kumaha pilakuan aing geus kieu cenah? Panyana aing mulai nu datang deui menta panyeba ti aing. Riheug bieu aya nu ngagegero aing. Saatu nu baris disebakeun ku aing ayeuna. Nyebakeun biici teu tega sabab geus kolot ari katama-tama jelema jujur. Nyebakeun mangguni komo sasat geus asa ka kolot sorangan. Nyebakeun si Inan da puguh adi beuteung. Kudu kasaha atuh dipake seba ku aing nya. Ari aing teu seba kana pasti diri aing diala. Lah, aya mah ulah di jalan pikeun nyelametkeun diri aing jeung sarumah jeung rumah tangga aing. Eueuh deui kajeun aing miceun duit anu gedena 50.000 atawa gedena 100.000 kalawan dibungkus ku lamak bodas. Make rampe ti jerona. Sugana anu mulung di jalan pikeunna panyebana. Ulahna mah aing ah rek kitu we akalna. Kajeun miceun duit we di jalan pasti anu mulung.
kadangkala bunga heun temenan. Nimu duit 50 ribu komo 100 ribu mah. Lebih ti atoh, lebih ti bunga. Kitu dina gerentas hate si Kardun make boga akal. Kitu sagala. Nya eta rek miceun duit di setengahing jalan. Ngarah aya nu mulung, bari manehna jeung nu sarumah tangga salamet teu jadi mamangsa atawa jadi panyeba jiwa. Ceuk pikir manehna, keun bae batur mah korban ge ku jalan mulung duit. Harita sangge si Kardun aya rencana kitu cungungung-cungungung anjing babau. Harita keneh para mitra sadaya. Meni sorana melebung kadenge mah ti buruan hareup. Barakatak datang sora seuri kalawan ngagere-gero Kardun samodel tadi. Dun Kardun, Dun Kardun, kaulah hayang pangi jeung Anika Kardun. Kaluar heula Kardun, mana mana pangbakti ka kaula teh Kardun? Pokna para wargi, atuh nu nyarita teh ciri hiya datang sora awewe seuri ciciri hilat. Beuki namah-namah pikasieuneun kabubuh ku anjing teu eureun-eureun babau. Harita para mitra sadaya disambung ku sora barudak siganu keur heureuy. Ting harengeh, ting cerewet, malah sada sora nu jejeritan. Tapi si Kardun weleh teu daek nemalan ngadon ngadedempes we di kamar. Sedeng pamajikan jeung pagawena saurang ge eueuh anu nyaring. Kabeh talibra siganu dipupul bayu atawa disirep. Da lamun aya manu nyaring, tur ngadengeun kana eta sora tanpa jirim bari aya anjing babaung piraku we teu sarieun. Kocrak, kocrak, kocrak. Gagang kunci panto disada gogo cerakan siganu diputer-puter ti luar. Kitu di janela anu ngagebrug-gebrug ti luar. Untung mah para mitra selot napage. Kitu di panto kamar dikoncikeun. Tapi najan kitu hate mah lenyapan. Sok sieun panto muka tur aya nu asup rek ngagusur si Kardun. Srek, srek, srek. Sada sora nu sasapu ku sapu nyere di teras. Meni srek-srekan. Atuh gluprak. Gluprak, teng, teng, teng. Rupa-rupa para mitra, beuting harita nu kadenge ku si Kardun. Malah di tengah imah sada nu keur ngobrol ting gerendeng. Jempe sora nu keur ngobrol di tengah imah datang sora kuda jejereheman. Kotoprak, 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 kuda sada leumpang. Cirehem di sada ngajirehem. Geus kitu jempe teu kadenge sora naon-naon taksiran. Nurek nyokot si Kardun geus eueuh sabab teu ditemalan. Sanajan geus eueuh dedengian keur si Kardun teu bisa sare deui. Nu teu kanyahoan geus kadenge nu azan subuh. Hate si Kardun ngemplong kasieun kontan leungit. Barang si Kardun turun tina risbang ujug-ujug cikikik tukangin kadenge sora nu seuri nyikiki. Puguh we ngalenyap harita teh. Gilek si Kardun malik. Harita teh anabreh nyititi pamajikanana seuri. Bangun anu ngeunah ngagigik tapi panon mah tetep peureum taksiran ngimpi seuri. Eh, nyai, nyai, jadi, jadi, si Kardun ngegeing-geing pamajikan anak kulisik lilir, nyah benta kalawanannya. Hah, tabu sabar aja kang, terus buka gering akang mah. Cek nyititi para wargi sadaya tului nguniang hudang, subuh, tuh geus anu azan tuh, hari nyai bieu nyeung seurikeun naon atuh, manisi ganungeuna nyeung seurikeun akang, disangka akang ngalindur. Umeka sampak cungli. Nih, akang mah sanes jeung ceurikeun akang. Disangki ngalinur sanes. Ari kitu, kunaon atuh akang meni reuwas? Rek kaluar pisan ngadengeun seuri tukangeun. Puguh ngimpen nya aya aki ka dieu pada ngaheureuyan. Anjeunna ngadon igel-igelan di luar. Satos si aki teu aya torojol saurang pamegat nyampeurkeun ka abdi. Teras eta pamegat teh keukeuh nyuhunkeun anak hayam. Sana budi teh tegadu anak ayam di dieu mah namanya ge megar nogna kitu. Cik nyititi nyaritakeun impian. Atuh si Kardun hatena ngaranyug ngadenge caritaan pamajikan ngimpi aya nu mementa anak ayam. Geus tegue boga timuru palang siang. Di mana orok geus lahir bakal jadi mamangsa. Kudasar kitu si Kardun tiloba nyarita di gancang ka cai bebersih. Balik ti cai rap di kameja jeung calana bersih. Tuluy nginum cai kopi meunang mang ninyuhkeun biicit lanjangna. Leuleut sawatara menit sabada si Kardun ngahaneutan beuteung ku cai kopi.
nu kira-kira setengah dalapan harita, si Kardun pokna kan jadi pemajikan nu tas meresan tempat sare. Ngaso heula para wargi, ngaso. Para wargi kaum dangu, heuleut sawatara menit ti sabada si Kardun ngahanitan beuteung ku cai kopi. Nu kira-kira setengah dalapan harita si Kardun pokna kan jadi pemajikan nu tas meresan tempat sare. Nyai, agang reka kota heula sakeudeungnya. Berangkat ka kota ngersakeun naon, Kang? Eta ningali harga beas jeung gula bodas aya bejana naek deui cenah hargana. Bisingnya naek, pan urang dirugi meureun. Ari ngajual anger sakitu ari di kota harga geus naek. Téma si Kardun dadakuna marek ningali harga barang-barang di kota samodal di grosir. Bade sareng mangguni, Kang? Ah moal, Akang wis sorangan. Kade ulah udar ridernya nyai. Cek si Kardun sasahat unyarek ulah udar ider. Itu namanya si ganunya ah naker kanu jadi pamajikan. Udar ider kamana, Kang? Sakieukeur burayang burieung teh. Téma nyititi jerut si Kardun turun tuluy nyimpang heula ka toko bebeja ka manggundi. Bari menta duit. Kabeneran isu keneh geus ngararisan meunang 70.000. Nyaharita ku si Kardun dicokot 50.000 tuluy ini tumpak angkot. Memang bener sadatangna ka kota ngajug-jug ka grosir. Nanyakeun harga gula bodas tapi hargana anger teu aya perubahan. Tidinya leos ka tangkulak beas kitu keneh harga beas ge anger. Tidinya belenyeng si Kardun ka pasar meuli rampe 500 perakeun jeung saputangan bodas di toko. Kuliwat si Kardun nguliwat kanu rada tiiseun tuluy mungkus duit salah 5 lamar anu 10 ribuan. Kalawan dibungkus ku saputangan bodas weuteuh keneh. Da puguh meunang meuli ti toko. Harita duit 50.000 teh saacan dibungkus ku saputangan bodas. Make dirampean heula geus kitu gancang ditilepkeun tuluy balik deui ka ti kota. Kira-kira 200 meter deui ka imah si Kardun nita eureun ka kenek angkot. Reg mobil eureun jerut si Kardun turun. Kalawan mikeun ongkos ka kenek. Leos leumpang deui kira-kira meunang 10 meter. Reg eureun kalawan dua klieu. Geus kitu saputangan nu dipake mungkus duit teh dialungkeun ka sisi jalan terus kebat balik ka imah. Tapi si Kardun nyimpang heula ka toko sabab katingali loba nu balanja. Atuh ehod para wargi sadaya, meni cakah cikih ngaladena nu balanja sedeng jang inan mah adi beuteungna bari nyampak ka eueuh di toko. Ari inan ka mana ehod ngaladena nu balanja aku sorangan geuning teteh. Tanya si Kardun. Mangguni miheulaan nemalan bari narima duit tinu balanya. Lumawi nuju di piwarang heula ku Nyimas Titi. Keur dititah ka mana cenah Mangguni? Piwarang ageuleuh ku patahu kecaket casak. Temal Mangguni sabenerna. Jang Inan keur dititah meuli ku patahu ku Nyi Titi lanceukna. Oh, keun bae keur dititah ku lanceukna mah. Ceuk si Kardun bari kaluar di ti toko tuluy ka ieu. Geuning teu lami ka kota teh, Kang. Kumaha wartosna perkawis barang-barang teh leres naringkat deui pangaosna? Tanya Nyi Titi bari neuteup kana beungeut si Kardun. Anu harita teh para mitra memang keur Nyi Titi katingalina, amani eueuh kagila sakitu beungeut geus teu puguh rupa. Biasa we geuning Nyai teu ningkat. Atuh beas anger hargana samode balanjaan mangkukna. Kitu deui baharga bangsa gula anger. Ari Jang Inan keur ka mana? Nah keur dititah meuli ku patahu ku Nyai teh. Téma si Kardun gek diuk dina korsi. Muhun Kang, ku abdi di piwarang meser ku patahu kanu caket teh caket sasak. Kamar ieu waktos ku Akang dibantun ka kota, ningali nuju tuang ku patahu meni kabita teh upami teu kalaksanakeun da bilih si Utun Injing ngelai. Nah, tu kamari teu ninga. Dekat ieu katingali aya tukang kupatahu mah lain meuli atuh harita teh sakalian. Ulah ding ka engke aya kahayang mah langsung ge meuli bebeja ka Akang. Atuh da nuju dina mobil harita mah Kang. Kedeui lamun aya kahayang itu ieu nyarita ka Akang komo keur ka kandungan mah. Tong boroning keur ka kandungan dalah henteu keur ka kandungan oge. Pokok we nyarita ka Akang teu kitu ge heuk beulik sorangan. Kapan duit unggal poe diserenan. Rek wae rek meuli naon ge ku Akang moal dicarek, moal dihalang-halang, moal disungkeret pokona mah. Pangna Akang usaha ge nya eta keur ngabelaan pamajikan. Lamun geus boga anak, meureun jang anak. Naon pangna Akang nyarita kitu ka Nyai?
nyetaras ingat kana caritaan ti paman Nyai. Heuh, ti Mang Doing, ceuk Mang Doing teh nu jadi alo geus ngarangkep mah jeung Akang atawa kasebut teu boga salaki, kolot mah geus bebas tanggung jawab. Nya nutan kudu tanggung jawab teh salakina. Nya ku dasar kitu lamun Nyai aya kahayang tong asa-asa. Pok-pok we nyarita ka Akang. Hayang naon moal burung di teduhan. Lamun Nyai aya kahayang teu cacarita ka Akang, rek kumaha Akang nyahona eta kumaha nyumponanana ka hayang Nyai atuh. Ayo ke, sangkaan batur mah Akang teh teu daek ngurus, kanu jadi pamajikan. Akang mah kacida atohna lamun nu jadi pamajikan aya kahayang terang-terangan tulu nyarita. Atuh aya wae keur meulina dipangmeulikeun. Eueuh wae keur meulina di hitiaran. Da sagarupa ge kudu di hitiaran kakara bisa laksana urang teh kitu. Ceuk Kardun ngebrehkeun ka Nyaah kanu jadi pamajikan, tur boga rasa reueus reueus para mitra, dumeh usahana maju tur loba duit. Akang teh Nyaah ka abdi kitu, nyititik tuluy diuk ngareneng. Uguh we Nyaah manu mataku Akang di bayuan oge. Dipakean ge di imahan netelakeun Akang teh Nyaah tur inget we kana kawajiban kitu. Lahir batin Nyaahna, lahir batin sabalikna Nyai kumaha? Nyaah henteu ka Akang. Nyaah mah pokona mah Nyaah mah henteu munggeugeut ka Akang teh. Temah nyititi bari kep nangkep kana awak si Kardun malah padu pipi sagala. Ngaso heula para wargi. Sakumaha nu kauninga para wargi sadaya, si Kardun ngebrehkeun ka Nyaah kanu jadi pamajikan. Tur boga rasa deueus dumeh usahana maju tur loba duit. Akang teh Nyaah ka abdi, nyititi tuluy diuk ngareneng. Uguh we atuh Nyaah mah mataka ku Akang di bayuan dipake di imahan ge. Netelakeun Akang teh Nyaah tur inget kana kewajiban. Lahir batin Nyaah nanya, nyititi tuluy neuteu. Lahir batin sabalikna Nyai kumaha Nyaah teu ka Akang? Nyaah mah teu Kang geugeut ka Akang teh. Emang nyititi bari nangkep awak si Kardun sagala, malah paadu pipi. Parang harita biicit norojo ti dapur, bari ngampihkeun para mitra sangu mareka kamar makan. Kalieus biicit nemiceun nebeungeut sabab katingali nyititi siga nyium pipi si Kardun salakina. Biicit sajeroning asup ka kamar makan teh make gegerenengan. Amit-amit teuing aing mah, lamun aing boga salaki samuraya salaki nyititi, ke heula sarebu kaling disenangkeun ge kudu nyium bebeungeutan salaki kawas nu kitu patut mah. Matak pika gilaeun keur hideung jaba koromod, irung eceuy kawas buah lobi-lobi, daun ceuli kadawil jaba semu ceuri. Cih, aing mah boro-boro luas nyium padeukeut ge najis aing mah. Matak aing mah nya di mana manehna eueuh kakara aya daek dahar. Ari kitu mah kasebut aya di imah, najan geus lapar ge tarawani lah tardaek dahar. Eta asa jari jipen we neuleuna ge. Tapi pamajikan mani eueuh kagila nya. Kalah mani cuam cium sagala kana pipi salaki. Nah teu katingalieun kitu. Tapi asa piraku teu katingali onaman mah. Sebab urang peuting ngahiji, tawa titingalian manehna kitu tegep. Ceuk biinet, ceuk biicit para mitra. Tuluy ka kamar, ka dapur sabab keur ngaleun. Malikan kana urusan Jang Inan. Nu dicitah meuli ku patahu kulanceukna tacan datang geus aya kana setengah jamna. Si Horeng loba nu mareuli sanggeus di ladangan leos bali. Kakara geus 10 meter jauhna ti tempat dagang ku patahu, reg para mitra sadaya harita teh Jang Inan eureun tuluy mencrong kana loket nu ngagoler dina kuta. Uluh, ya loket ngagoler na jukut. Numurag kitu atawa dicopet bari eusian. Rek dipiceun atawa dicokot eusina. Keun ah rek dipulang-pulang, pulangkeun wae mangkaning. Aing teu boga loket ye. Eh, maksud rek dipulung, heeh. Aing teu boga loket, meuli mah moal meunang 2000 teh loket kitu teh. Mangkaning siga-sigana loket kulitnya. Tapi amitasi dia mah. Ceuk Jang Inan geger dengan sorangan turek make nyokot loket. Tapi samemeh rek dicokot teh make luak dieukeula sagala. Siga nu sieun aya nu nempokeun. Maklum di jalan pasampangan. Sanggeus eueuh nu ngaliwat ceuk loket dicokot. Kalawana pangangguran sletingna dibuka ana breh di jerona aya saputangan bodas.
Tina kituna sapu tangan dikaluarkeun tina jero loket sarta dibuka. Kebeng hate Jang Inan ngekebeng. Sabab dina bungkusan sapu tangan aya duit, ali malamar 10 ribuan walteuh keneh. Atuh Jang Inan ngagerendeng jeroan dadana. Ya Allah, geuning aya duitan ieu teh 50 ribu. Bari walteuh keneh. Wah, pasti ieu mah murag. Salabarkeun sok sin aya nu ngaku. Kumlian hakna, malum duit anu saki gedena atuh. Jeung aduh, nya ansa jeleman anu teu butuh ku duit. Nah rawatan wae kitu ku aing, atawa tuna deui. Ari tuna deui, teu pati kapaegeun. Pasti kapanggih ku batur jeung lebar we deui. Lamun dibeulikeun teh mah kana pakean mahi 2 setel. Ah, keun bae derek diwarawatan we ku aing. Sakadara cenah. Ieu naon teh? Panimu lain menang maling. Lamun kitu duit menang maling pasti nu jadi dosa kalawan dipakai nage. Moal matak jadi manfaat. Kitu dina gerentes sate Jang Inan. Harita teh tiloba nu dipikir deui. Ya, duit jeung sapu tangan diasupkeun kana loket dengan rem rampena mah henteu. Geus kitu diasupkeun kana jero baju tuluy kebat balik. Bari hate mah ngarasa bungah-bungangan. Gumeh nimu duit 50 ribu. Bener. Nimu duit 150 ribu jeung loketna. Telila di jalana Jang Inan geus tepi ka imah. Kasampak nititi lanceukna keur diuk. Bari ngareneng jeung salakina. Ah, meni Lila meuli ku patahu tenan. Ceuk nititi ngalesotkeun leungeun ti si leungeun si Kardun keur ngarampa beuteung. Eta cuh seur nu meser cuh. Lami teh jeung kumaha juda. Tema Jang Inan bari nunda pincukan kupatahu dina meja. Atuda tukang kupatahu dirinya mah kacida payuna Jang Inan. Teh sirikna ngantai we atuda nu meuli teh. Muhunnya nu icalaan kupatahu dirinya katingalna menimpa jeung nakernya. Teh sareng nu sanes nu di pasar mah tuh. Untuk pajeng samodel dirinya, padahal samarana mah kitu kene-kitu kene. Moal munjung mah kitu, cekenye titi. Make boga timuru munjung kanu dagang kupatahu, dumeh payu jeng imahna kedong. Ah, nyaiman nyarita teh sok kamana-mani wae bari nage. Abong kanu dagang aya kapayuan kamajuan, hayo disangka munjung. Eta mah geus kitu wae alus milik na alus kokole ceranana. Dagangna payu, alus kukulinciran. Si Kardun asa kasiniran. Lamun kasiniran tiama, dumeh manehna boga kalakuan nu disebut munjung. Para wargi anu mulia nu sami-sami ngadangukeun dongeng. Sanes nyangki atanapi nuduha. Pokona para wargi sadaya, nyititi nyarita. Muhun kang, kutimuru abdinya. Cing menta senokna atunan. Tema nyititi leos Jang Inan ka dapur. Rek nyokot senok harita teh. Teu bisa lesot senokna. Song dibikin kalancikna kalawan nyititi dahar kupatahu. Rejeng jeng salakina. Hari Jang Inan harita ka toko de maturan. Ngaladangan balanja nutara-tara tisasari haritama. Jang Inan katingalina. Meni marahmai. Teta nimu duit 50 ribu perak. Si horeng para mitra si mana horeng ngaso heula ngaso. Para mitra anu mulia sakumaha nu kauninga harita teh atuh. Nititi leos. Harita. Nititi harita teh nitah ka Jang Inan. Leos Jang Inan ka dapur rek nyokot senok. Lila nyokot senok song dibikin kalancipna kalawan nititi dahar kupatahu rejeung salakina. Ari Jang Inan harita di toko deui mantuanna. Ngaladangan balanya bari tara-tara tisasari harita Jang Inan katingalina mun semu marahmai da eta nimu duit 50 ribu. Si horeng si mana horeng duit jeung loket teh katut dibungkus teh ku sapu tangan bodas eta teh pamiceunan si Kardun nya eta syarat panyeba jiwa buruk ku si Kardun teu boga sangkaan bari sakapanggih ku adi beuteungna numatak pidipiceunna ge anggang ti imah. Abong kena Jang Inta. Tacan boga pengalaman pur teboga rasa curiga.
baris hidup teh baris hidup teh. Nu kubuh mah atoh nu aya nimu duit teh. Nyasaha nu jelema atuh. Nu ngarasakeun meunang panimu para mitra sadaya. Nu ngarasakeun atoh nu nimu duit gede. Poe harita mah tepi ka peuting. Duit anu meunang panimu teh tacan wani digubrageun sapeser oge weuteuh keneh. Ceuk pamenang panimu can wani ngabancang sapeser penyon oge. Sapeser dibulah sarebu palibatana. Ceuk pikirna mah kegeus aya 2-3 poe na kakararek dibeulikeun kana calana jeung kaos. Nu aya gambaran samode barudak urang kota keumum make kaos di gambaran atawa make aksara. Dua poe di harita para wargi kaum dangu. Isuk-isuk kirawanci hanit moyan nyititi harita teh kasemahan ku saurang lalaki batur salembur. Kayalian perlu nama rek ngabejaan ilungna nyititi nu katelah maenet gering geus aya kana sanggeu. Atukeur nyititi kabejaan jadi ilung gering teh ngarasa bingung. Dilongo kumaha teu dilongo kumaha keneh. Dinarasa hariwang we sok kieu jadi ilung katutuluyan atau ponok umur. Ari dilongok sasat keur bulan alawin. Lamun bulan alawin teh mah sabab dititi kakandunganna geus nuncak ka 10 bulan. Nyititi pokna kan jadi salaki. Matunya kang, matu damang. Hari abdi kaditu da pukul nuju buru yang beri yang kia inggis karawas di jalan. Ih, nari nyai. Ulah emayo weh, atuh. Karasa di tengah jalan mah. Ngtong, atuh. Lain akang ya. Hayo ke karasa tengah jalan. Lain akangnya rek ngalongokan jadi inungan siun karasa di jalan. Namun tergede beteng mah onaman mah kuakang ya mah burung dijurungkan. Ula-ula jeng akang kadi tunage sekitar deun mang hariwan teh waktos na saeup aduh ambun aduh saeup waktos na kadi heula para wargi sarios nyambung judulna nyaeta Si Kardun karangan watatang dina bagian ka 54 ulah kirang-kirang nya punten dina kakirangan sareng kalepatanna sapunyere pegat cinta ipaturai patepang deui ilujeng kantun bae permisi.